waktu Kanjeng Nabi di aras rek naik selodor aya hiji roh kapayunan Kanjeng, kemudian sampean Kanjeng teh ditaekeun kana pundakna. Cik Kanjeng Nabi mana entah saha anjeun. Cik tuan saya kaula teh cucu tuan saha ngaran Abdul Qadir. Ditinja ku Kanjeng Nabi, plek Kanjeng Nabi naik. Cek Kanjeng Nabi qadami hadhihi ala rukubatika wa qadamaka ala rukubati kulli wawaliin wawaliatin lillah. Dampal suku kaula aya di luhureun pundak anjeun wahai Abdul Qadir, cucu kaula. Dampal suku anjeun aya di seluruh pundak seluruh wan. Yeulah nu diangkat jadi kutubul aulia tuan Syekh Abdul Qadir al Jailani.